Ampun, ting CS, oi. Soak deh orang mah. Wus koditu, kodiu, oi, ngelamar gawe. Hiji ge udu narima, nolak kabeh. Persyaratan meren kurang lengkap maneh. Ih, persyaratan mah dikumplit. Kadar hiji, oi. Naon? Pedah tuh mah kakak asli. Nya atuh ngalamar gawe mah kudu moal kakak asli, bla. Paneta tea, lancuk urang sibuk, teu bisa diganggu. Jadi be urang teh moal lancuk ipar nu keur nyalse. Masia we.